bingung eta malaikat ieu saja anu asup anu hadir dina majelis ilmu dialungkeun ka mana. Eh kuncung-kuncung aya nu balik pangajian can beres. Belum pernah eta putelan dosa dipikeun ka nu balik ti heula pangajian can beres. Maka anu hayang dosa pahaji nu didik kudu balik ti ayeuna. Bade nanti bade. Moal. Serius ya. Terus janji sampai ke jam 1. Tos. Kieu we ngaji mah da lama-lama mah lolobana da karaya rupiah tapi di am. Uninga abar-aburan bak ngaji ka ditu ka dieu. Can aya nu ceuring kolongsehan ku sabab ngajina sakeudeung. Nya. Karos mah. Kahayang geus da sakeudeung. Ngaji teh manis sakeudeung kain. Aya nu kitu aya. Tuhannya dan hoyong nama singkat pada itu kan balik malah ilmu anu manfaat. Oh ya, Pak Haji jamangan di kalam berkat itu ayah dengan nasal. No penting mas singkat pada jelas itulah uwi nak nyanak ilmu anu manfaat. Terus pengen dua apa? Oleh-oleh nak. Tos ayeuna teh kalarasan mun aya teh ngaharewas ka haji teh. Seunang aya maulid, momentum maulid. Sareng bade tasakur ayeuna teh kalarasan bade harakat umroh. Alhamdulillah. Anu mane dibacakeun termasuk bapak mah teh. Sukim sakmur tukimah. Teh bae rahat itu. Ya, alhamdulillah. Kitu geuningan ibu. Jadi pengen ngalami dah kurang-kurangnya namun naos mah setan gak terdaik cicing. Cep guru abdi namun ayah majelis ilmu anu ngumpul ngariuk setan langsung ngaronyok di atas tempat. Ngawurkan paku ujung tipu. Maka nasok tinggal nih. Datang ayah ngurang cicing. Asalnya emo. Jadi sila. Jadi namunnya. Komo anu dina tihana. Pak Haji tadi gak ada temennya. Nya. Tuh kenah cicing mah. Getek weh. Nah, anu kadua na timpung makana lila-lila polotot. Ye. Nah, sanajan mah bae pamah di Cina. Tos. Jo tungkul ngalehek weh. Si horeng nu. Jadi setan mah teu daek cicing, pasti ngaganggu kana geus ngaji mah. Makanya kedai cicing luak liat ngobrol jeung babaturan anak tamu nu keur ngaji luak liat ngobrol jeung babaturan anak nu kitu teh ka asupan setan. Nah, aya nu luak liat aya. Oh, mo jeung leuleuk we bari kerek nu kitu mah saruana kasurupan setan. Cilaka ngaji anu kitu. Siap ya, siap. Siap, Pak, intinya siap. Tos, ayeuna mah mundang we heula. Setengah jam deui. Pak, ari muludan teh sok aya anu nyebut muludan, aya oge nyebut maulidnya. Tos we da eta mah waktu kelahiran sareng sosok anu dilahirkeunana. Abdi mah kieu we singkatna, Pak. Ibu hapunten anu kasuhun. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Saur Allah, hei Adam, anjeun cicing jeung pamajikan anjeun ibu ha di surga sing tentrem sing tenang. Nikmati di surga atuh calik. Adam sareng Hawa ngan senior Nabi Adam terido teu ikhlas di saat Allah ningakeun ngadawuh berfirman, inni ja'ilun fil ardi terido. Gara-gara terido tenarima eta akhirna iblis dikaluarkeun tina surga. Akhirna sabab iblis terido ngaganggu ka Adam, Adam teu kaganggu ngaganggu ka pamajikanana. Akhirna singkat cerita apa? Kaganggu nuang dua hol. Ku sabab ibu-ibu mah tenggorokanana ieu ti corona teh leueur, pas leueur gejrig aya we di dieu. Eta kumaha lamun dadana leungeul jog geuning aya dina kumur. Hayang kabayang Pak Haji eta mun nyusuk. Kana kumur. Jeung aya dua. Kumaha lamun aya hiji? Atuh tiga
humor. Ya. Tak itu makanya kena ngabentengkeun ku istri jeung pamegat dua. Awewe mah paling nyusuna teh tepikeun ka 1 tahun 2 tahun maksimal dalam